Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirin usikum wa nafsi bi taqwallah wa ta'atihi faqad faza man ittaqa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Al-Ayat. Para ibu, para bapak, hadirin sadaya jamaah pengawasan anu kuring dihormat. Alhamdulillah wengi Senin anu ayeuna wengi Senin kaopat sasi Jumadil Awal. Orang sadaya biasa ngayuh dan di naraga pangawasan organisasian media kurutina urang pimpinan tempat pangawasan sing janten wasilah hasil ilmu anu manfaat menurut sahabat ilmu manfaat biasa ngalari kebahagiaan di dunia para nabi akhirat. Ilmu manfaat al-ilmu al-masyrufu bil iman. Ilmu anu ditutup masyrufu bil imani ku iman. Eta ilmu nafi. Ilmu nafi istilah lainnya ilmu nuria. Kapan aya ilmu nariyah, aya ilmu dunia. Ilmu nuria dibarengan ku akal, ilmu nariyah dibarengan ku nafsu. Bapak uningan karena ilmu sholat, tapi henteu ditutup ku iman. Nu aya dina sholat teh nafsu. Maka wayahna sanajan zahirna sholat, sholat teh batinna maksiat. Maka ayat maksiat dina jero sholat, ayat sholat dina jero maksiat. Ngelangkungan ngaos teh biji muga-muga apal diri urang lekel dihareupeun Allah teh kajumlah kana nu mana. Sabab nu disebut manusia di hadapan Allah ngan tilu level. Ayat awam, ayat khawas, ayat khawasil khawas. Memeh nyaritakeun awam urang khawas heula. Ari khawas ma waliyullah, kakasihna Allah. Ari waliyul teh anutna kana wajan fa'ilun. Makna fa'ilun dua, ayat fa'ilin lamun wali di makna waliyun. Makna nate man tawala ta'atuhu, jalema anu mayem ta'atna. Ta'at itu ma yuwafiqu amrullah, kalakuanana cocok jeung ayat Allah. Sanajan kasawa, sanajan kakebon, ngan kasawa kakebon kakantorna cocok jeung ayat Allah. Ta'at disebut di masjid suat ngan cocok jeung ayat Allah. Masih ada layan. Jadi itu disebut wali teh mayen nu takatna ka Allah, kalakuanana di mana-mana cocok jeung kaayaan Allah.
kekasih Allah disebut waliullah. Atau disebut waliullah lamun di makna maf'ulin jalma nu dibere kaalusan ku Allah sadar. Mun dihijikeun makna fa'il jeung makna maf'ul. Tah jalma anu kalakuana cocok jeung kahayang Allah teh eta pisan nu dibere ihsan ku Allah. Di waliullah lumayan taat Matak Nabi Muhammad sakabehna jadi masjid teh hadrat Allah di mana-mana hatena eling ka Gusti Allah. Wali dan setiap wali pasti nabi, setiap nabi pasti wali, dan setiap wali jadi nabi. Ari khawasil khawas etama nabi anbiya. Kalau dia itu bukan gelar khawasil khawas maka itu tuh kangen Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang Nabi lain, wali lain, Nabi menulis buku lain. Karena dari wali mah ayah harapan kene, dan tetap dijamin ayah panutup wali dan. Kalau wali na wali majlub mah akalna dibentuk ka Allah teu mergulikeun kana pagawean syariat. Wali majlub disebut. Ari wali normal manu akal mukalafna balik ka makhluk ngan teu kahalangan nyaksi ka makhluk ingatna ka Allah. Eta mah geus dikumpul syarat ayatuna munjidan bi syariat. Wali teh kudu tunduk kana syariat. Sirina salikan ditoriko hatena kalimpaman karena jalan usul ke Allah. Kita wali setiap muka tingali wali mah jadi jalan usul anjeuna ka Allah. Anu katilu dakikon lil hakikot nyicipi ngasaan wali mah kana hakikat. Hakikatnya pagawean sil ilmuna tauhid. Maka ilmu tauhid itu ulumu tauhid, ilmu bangsa rasa. Anu ngarasakeun kana ilmu hakikatnya akal murisi. Maka nu disebutkeun akal bersenyawan antara rasa jeung pikir disebut akal. Ari akal murisi manggihna kana tapak damel. Ieu teh ahli dohir ma'al iman teh. Rupa teh tapak damel. Akal boriji karena tapak damel dituduhkeun ku Allah karena ayatna pandamelan. Eta teh ahli dohir ma'al iman. Ahli dohir ma'al iman teh kajumlah karena level manusia awam. Jadi manusia awam mah nempo rupa ngan teu cicing dina rupa. Rupa teh ditekadkeun ieu teh tapak damel. Lamun ieu tapak pagawean mesti aya nu boga gawe. Tak nubugan gawe nanti Allah akal nabi hadinya ku nabi didukung ngaliwatan man arofa nafsahu arofa robahu. Nafsahu teh makhluk atu lain diri makhluk kiaskeun lian di makhluk ke loba. Man arofa warna beureum arofa robahu nyaho ka Allah meunyeun beureum. Jelema nyaho untung dagang nyaho ka Allah meunyeun untung dina dagang. Arafah nafsahu nyaho kana jabatan nyaho ka Allah membere jabatan. Ahli dohir teh nyalametkeun tina nyoledat tina disoledat kana akidah jabariyah disoledat tina akidah mu'tazilah atau qadariyah. Betak awam lihat titik itu mah jelema teh wayahna teu kalevelan. Li jelema disebut nempo rupa cicing dina rupa ngadenge kana sora cicing dina sora. Tapi abdi ge keur ngadenge sora cicingna di dieu. Teu keur ngadenge sora mangan geus rada heubeul inget eta teh lain si eta nu alus sorana teh eta mah mahali luhur tempat teh lah pagawean Gusti. Nah, jadi inget teh banda usaha geusna. Disebutkeun arifun badahu mata jelema anu aya akal borisi boh berfungsi akal borisi teh arifun qoblahu memeh ngadengekeun geus taki-taki paham ieu teh tapak damel Gusti.
aya nu arifun indahu keur ngadengkeun kana salat kana akal. Aya anu kalilakeun aya arifun lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Jadi lamun teu pikiran kadinya lain akal jelema, akal jenis. Akal jenis hayawan, jenis korin. Ari hayawan mah loba naonna, loba lupatna. Jelema, sapi, ayam, munding eta teh disebutkeun naun minal hayawan. Jadi urang teh jenis hayawan, dina jenis hayawan aya akal, ngaranna akal tobini. Eta mah teu bisa disebutkeun manusia, tapi akal sato. Manusia disebut manusia sote, lamun di eta manusia aya akal gorisi, boh berfungsi nanti memeh kejadian, ke kejadian atau sanggeus kejadian. Nah, jadi ngaji teh keur ningali diri di mana posisina. Al ilmu wal hakim ngahukuman diri sorangan teh bukannya mau urang. Jadi ilmu ditiangan yang rek hakim waktu. Betul mah aya nu nanyakeun bisa temalan teu kajir. Tak awam di dieu teh boga kewajiban. Maun kewajiban awam mujahadatun nafsi mata kade diuningakeun dina mukadimah walladzina jahadu fina jalma-jalma anu mujahadah karena nafsu nafina. Namun sababna da awaman teu manggih Allah tapi manggih afal tapak damel Allah. Tina tapak damel Allah lebih kaboga akal boga pikiran aya nu ngadamelna. Kata aku manggih Allah teh ahli dohir. Maka gelarna awam du'afaul mukminin. Jelema nu iman ngan lalomah iman du'afa disebut. Maka awamat atau ahli dohir mah disarupakeun jeung jelema nu percaya maka aya tapi ka Mekah can nepi. Pokoknya teh percaya aya tapi ka Mekah can nepi geuning bisa percaya. Aya dalilna saban taun sok aya wali masapai. Dituduhkeun ku wali masapar karena aya Mekah. Maka kalau setiap panggil jeung dalil, sok inget karena madlul dalilna wali masapar, madlulna aya Mekah. Ka Mekah can nepi, tapi nekatkeun Mekah aya. Kunaon nekatkeunana ku dalil, setiap panggil jeung dalil sok atuduhkeun ingetna ka tanah suci. Kadang ngadalilan Mekah ulah ku kopea haji. Kalau baru pakai kopi haji can ke Mekah ya. Mesti wali masapar dan nanti yang kini terjatuh bang. Dan tinggali ingin ke Bandung wali masapar lah bali. Kalau umrah mah ingin ke Mekah kekali wali masapar padahal itu goreng gitu. Ingin ke Kawal mau ke Bandung. Tak disebut nanti du'afa jelema anu lalomah. Ka Mekah can nepi geuning doa apa kapan lemah teu boga duit ke ongkosna. Ka jelema ge ka Allahna can nepi tapi percaya Allah aya. Ka mana ye make jeung yakin Allah aya? Aya dalil. Mata dalilna teh makhluk nu dijieun ku Allah. Satiap papanggieun dalil hadena mah inget kana madlul, urang ge inget kana dalil yakni wali masapar. Ingat karena madlul aya Mekah. Jika lamun setiap manggih dalil ingat ka Allah kuduna rada mayan ingat ka Allah. Naon sababna deueuh perkara nu teu jadi dalil karena aya Gusti. Mata ilmu tauhid dan ilmu hafalan. Loba jelema nu nguasai tauhid wujud tidak bakokat Allah. Wujud dibagi sabaraha, dalilna wujud cara kumaha, boro-boro dalil ijmali, dalil tafsirna ge ditala. Dalil talarang kudu mutauqiat dirasakeun, rasa dihijikeun jeung pikir jadi akal. Tak awal wajibin alal insani dina kitab ieu ma'rifatul ilahi bis iqoniknya moka Allah sarta dalilna bisa bis dikontek ayat ditolabil yakini neangan yakina bid dalil udalil ka Allah na can nepi ngan
Allah ayeuna mere lapangan ame inget ka Allah kata aku disebutna ahlilah keneh kajumlahna ahli Allah keneh lin keluarga Allah da Allah malam yalin walam yulad maksud ahli itu fat kana lafat Allah tawis eta jelema diagungkeun ku Gusti tak mudah-mudahan urang awam-awam oge ayeuna mujahadah mah fina lanah diyana subuh lanah mata daek ngaji, daek sholat, ngalobangkeun sunat, daek puasa, jeung sajaba-jabana, daek sodaqoh, loba jalan, walikuli wahidihim thariqun min seur jalan, bade ku sodaqoh, bade ku ngaos, bade ku netepan, ku sunatna jeung sajaba-jabana, eta teh kudu dimujahadahan, ngalaksanakeun ibadah, ngahasilkeun kana datangan cahaya. Cek Ibnu Athaillah ilama disebutkan anwaru awaju ay al anwaru al hasilatu minal ibadah tegasna cahaya anu hasil tina ibadah ay geus aya mah cahaya saat sedang berencaan takarek bisa magihan mata mana lanah dia nahu teh ay lana ja'alannahum tegasna kami nu agung ngajadikeun anwarun mudiatan kana cahaya penyaangan ala qulubihim karena hati-hati jalan mujahadah karena nafsu hatta ra'au subulana sehingga kagak berai terkehalangan naon kapangi jalan dirikulan Gusti jalan usul cikuran ai poek mah hater kapangi kumaha jalan usul maka ukuran caan mah hater kumaha mujahadahna karena nafsu man zayyana dhahirahu bil mujahadah zayyana Allahu batinahu bil musyahadah khususan di rumah di hadal kitab Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Sadayana anu ngiringa dorong kana wujudna pangaosan sareng tempatna pangaosan dikawin emutan tanagi kali hartabana mugia sadaya pengorbananana dicatat ku Allah salaku amal soleh kapenak jaga diomal jaja wasilah ku ngadamel kasayaan mugia pamaksadanana dilancarkeun ku Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bantu naon aja. Fal wajibul aqli malah yaqbal lil intifa fi dzatihi fabtahil. Fal wajibul aqliyu malam yakbali lil intifa fi dzatihi fabtahili mala fal wajibul aqliyu malam yakbali lil intifa fi dzatihi fabtahili fal sakur barang anu tara dari mana karena eueuh eta wajib ceuk akalna ka sakur barang anu tara dari mana karena eueuh eta wajib ceuk akalna sakur barang anu cara jiri mesti menggon dina tempat
anu kosong pikeun anjeunana nempat, anu kosong pikeun anjeunana nempat. Ngan Kirim miskin menggondina tempat anu kosong pikeun anjeunana tempat. Cara kirim miskin menggondina tempat anu kosong pikeun anjeunana tempat. wajibul aqli Wajibul aqliyu malam yang bali lil intifaqi dati ibadahili sapur barang anu tarang narimana kana eueuh eta wajib cek akalna. Cara kirim miskin menggondina tempat anu kosong pikeun anjeunana tempat. ngaji ilmu tauhid wayahna kudu paham wilayah anu tilu. Hiji wilayah aqliyah, kedua wilayah adiyah, katilu wilayah syar'iyah. Mun teu paham adiyah, aqliyah, adiyah, syar'iyah, mun teu paham kana hukum anu tilu nepe atawa kana wilayah anu tilu nepe, bisa jadi akidahna asup kana 72 golongan. Kapan 73 umat Nabi teh kabeh kana neraka kecuali ngan sagolongan nu kasurga teh yakni ahli sunnah wal jamaah. Nu 73 golongan teh dibagi deui eta teh kana 8. Aya anu jadi Mu'tazilah, aya anu jadi Jabariyah, aya anu jadi Murji'ah, Mujassimah, Khawarij, Syiah. Eta teh gara-gara teu paham mana wilayah akal, mana wilayah. Urang Mekah teh kental dina adat eta teh. Mana teu percaya Nabi Isra Mi'raj ge da ceuk adatna ti Mekah ka Palestina kudu 2 bulan. Ai Nabi bebeja ai tadi ini penting balik ge tadi penting malah ngemeh ti tempat kulem Nabi geus mulih deui panyulayaan kana adat. Kulantaran cicing dina adat mun tadina geus dimangge ka Nabi bongan teu kahati Muhammad teh mata teu tulus di mana teh mundur deui gara-gara teu paham kana wilayah aqliyah. Padahal Isra Mi'raj mah lain bagian ngartieun adat, maka akal para cicing dina adat ulah dipake ngahartikeun nyulayaan kana adat. Akal nu paling cicing dina adat masina di dinya we. Akal nu cicing dina adat teh ngaranna akal tabi'i eta teh. Takwa menyebutkeun Isra Mi'raj teu kahati ku akal. Teu salah ngobrol gitu ge ngan kahade lain akal jelema tapi akal jenis hayawan. Itu arti kana Isra Mi'raj mah akal jenis na hayawan. Ada jenis hayawan mah lain akal paso, lain akal jelema, da akal jelema mah kudu ngarti. Jelema mimiti disebut jelema lamun boga akal gorizi. Akal gorizi terang kana sifat-sifatna Gusti Allah. Sifat Allah aya irodat, sifat Allah aya kudrat, sifat Allah aya hayat mah. Isra Mi'raj teh perjalanan lain Kangjeng Nabi dilupatkeun kana akidah mah Nabi mah teu boga gawe. Kapan aya wahdaniyat af'al bari ayat lagi ngadukung nu boga pagawean teh lain Nabi. Subhanallah di asra lain Allah ngaberangkatkeun Nabi dalam ngaberangkatkeun mah logan mutahadi sedengkeun asra di dinya lain mutahadi tapi pingin lazim mah lain ngaberangkatkeun tapi berangkat. Maha suci Allah anu berangkat di abdihi mawa hambana berarti nu boga pagawean teh Allah
mun boga pagawean Allah kasipatan kudrot, Allah kasipatan ku sifat irodat beheseun Allah mah boro-boro ti harum kaso ditungtung-tung katungtungetan sakit cepanon bukti ku Allah mah payebutkeun kun. Naon sababna da kaluhur kabeh oge kaihato sadayana ge ku apana Gusti jauh teh cengkurang. Matak di dieu teh rek nerangkeun heula akal. Hukum akal dihanap dibagi tilu, aya wajib akli, mustahil akli, jaiz akli. Pahamna kana hukum akal nu tilu jadi barometer jelema boga akal. Maknana lamun jelema can paham kana hukum akal nu tilu bayana laesa biakilin teu kajumlah jelema nu boga akal. Hayang disebutkeun jelema boga akal kudu paham karena hukum akal nu tilu yakni wajib akli, mustahil akli, jaiz akli. Jadi doktor gelar pintar otakna tapi teu paham kan hukum akal nu tilu abodo disebut. Naon ngaran wajib akli? Wajib akli mah teu narima kana eueuh kudu aya usuna we adil kahati ku sarere. Matak di dia diceritakeun pal wajibul akli malam ya balik. Ngaran wajib ceuk akal mah perkara nu teu narima lil intifa kana eueuh. Sakur perkara teu narima kana eueuh eta wajib ceuk akal. Mun teu narima kana eueuh berarti kudu naon? Kudu aya. Eta wajib ceuk akal. Asal teh hese-hese teh kitu wajib. Sakur perkara teu narima kana eueuh tinggal balikeun berarti mun teu narima kana eueuh mesti kudu aya wajib ceuk akal. Nah, kita disusul ku mustahil akli ngan teu wang contohan heula we ayeuna mah. Memeh contohna kana akidah wangieun contoh heula di dieu di luar. Cara jirim mesti menggon dina tempat. Ai jirim disebutna. Jirim teh johar molokab cik bahasa mate. Ai johar pirit mah pabureun cai johar pirit ngaran. Ai teh disebutna johar molokab. Curug teh lin hiji. Hiji na oge ieu mah tersusun tina loba teh hiji alon teh bisi disangka hiji curug. Ieu mah hiji na oge tersusun tina johar. Johar teh molekul terkecil itu disebutna. Tina bubuk dihijikeun jadi nyalurkeun hiji. Tarokub tersusun tina kulit, tina tulang, tina daging, tina kuku, urat, getih. Tarokub aja ibnu ta'didah. Itu jirim. Ayeuna urang hiji sabelum menyerang saja lemah si jahit. Eta teh jirim jahit disebutna. Jirim teh wajib ceuk akal mesti nyicingan 4. Eta rumusna. Jirim mesti nyicingan kana tempat. Nah, ieu ge keur ngabahas pokola palilawani sarta keuna itu. Rada cocok, naon sababna? Bisi aya jelema menyebutkeun mi'rajna Kanjeng Nabi ka luhur gitu. Luhur ban tempat cenah. Luhur tempat, handap tempat, hareup tempat, tukang tempat, kulon jeung wetan kabeh naon? Tempat. Tak mi'rajna Kanjeng Nabi ka luhur. Nyai naik mah di mana-mana di ka luhur. Ngan luhurna luhur isi di dieu. Nabi alam depan aya alam dunia, cik ari mana dunia naon? Ngaran dunia. Dunia teh tina dana hina dunia. Perkara anu hina eta dunia. Malah cek Imam Ghazali baru disebut dunia teh masyaallah ka anila. Perkara anu nunggulkeun hate anjeun nu matak mohongkeun hate anjeun ka Allah eta dunia. Jelema hatena poho ka Allah hina, maka dunia teh tina dana, manana hina kan. Maka lawan dunia aya sama, lawan ardi aya sama. Aya sama apa bimakna ulu. Mulia di sini musik makna nama ulu teh mulia. Maka anu disebutkeun sama id dunia. Aya dunia, aya sama id dunia. Dunia anu matak mohongkeun ka Allah, sama id dunia anu matak hate eling ka Gusti Allah. Itu batul. Ngahartikeunana
Dengan naon cenah da Allah mah di luhur ge aya misi Nabi Mirajna ka luhur oge. Tah, ieu kaliru di wae. Dan sing kumaha oge dan ieu ulah ditekadkeun Mirajna Kanjeng Nabi ka luhur gitu kan. Kemudian buka pateka dan luhur mah tempat. Sedengkeun ku Miraj Nabi papangi jeung Gusti. Lamun ayeuna papangi jeung Allah di luhur, maka kungsi aya perdebatan antawis Abu Hanifah, Abu Numan sareng kaum dahri kan. Dina masalah Allah, dina masalah wujudullah. Wujudullah bila makanin kan eta judul debatkeun. Wujudna Allah teu bukeun tempat, aya tempat, tapi aya di saban tempat kan. Ditanya kapanan gunanya, halillah maujudun, nah hari Allah aya cek Abu Numan, Abu Hanifah mustahil mutlak muka hijit dan eta pang sempurna. Eta pupus Imam Syafi'i lahir. Pupusna tahun 150 Hijriah. Imam Syafi'i mana lahir? Ari Allah aya, naam Allah aya. Benar Allah wujud. Cek dari mun Allah wujud, aina Allah. Di mana Allah? Di mana Allah? Kumaha cek Abu Numan? La makana lahu. Aya tempat pikeun Allah. Cek dari menyanu aya make jeung kebutuhan kana tempat. Allah di mana? Eueuh tempat pikeun Allah. Mun Allah eueuh tempat, pan Allah teh aya menyanu aya make jeung teu aya tempatna. Cek Abu Hanifah balas minter, hadirkeun we cai susu cenah. Ya songkeun cai susu. Si krek nanya, ari dina cai susu aya proteinan, aya vitaminan, aya cek si dari. Pertanyaan kami, ai protein di belah mana? Di luhur, di tengah-tengah, di hanap. Ngahulun kan? Di luhur, di tengah-tengah, di hanap. Aya protein aya. Di mana tempatnya? Di luhur, di tengah, di hanap. Ya aya di mana-mana aja di nasakura cai susu. Tahu kan itu. Umur 7 tahun Pak di bab tauhid mesti pikatinya otakna. Baikkan jadi mujtahid mutlak. Anu manakibna nu dugi kakeun ka kantos netepan subuh wudu isya salami 40 tahun Imam Abu Hanifah teh. Tamat Al-Qur'ana dina bulan Ramadan 60 balikan, penting bulan Ramadan 60 balikan. Jadi sasageun tamat 120 balik bulan. Unggal tahun teh. Ingat 7 tahun itu dah. Guru nama pemahaman, bingungan itu. Arek debat cinta ini bingung ini. Naon sabab ada ajengan sa nagara eta, mu nagara jumlah atau sa kaum eta, sa kerajaan eta, kami oge nu mahinya hareupan dahri. Nu nyesan dengan pemahaman, maka bingung pemahaman, dan ini debat tuh. Kan penting tambah bingung adon ngimpi lin atoh kalau beki bingung kan disampeurkeun ku budak leutik ngahaja kapan Abu Numan manemongan isuk-isuk teh nemongan kaharukeun imah ajengan bisi aya pangabuntur eueuh ditaheun manehna panitita ngahaja nemongan sabab isuk padi santri zamanna mah ngahaja jungkut bisi ditita tiga waktu ngahaja jungkut baru lama gak aja nemongan. Jadi lain kami sila urutan lain. Nemongan, katinggalian guru nak ngahulang jika nu bingung disampelkeun konon cenah mama. Bingung aing teh cenah. Ngimpi teu bingung kumaha, ieu teh poe ieu aya ulemahan kudu ka desa, kudu debat dia karena dipikir kumane kabeh ajengan sadesa Mekarsari mun desana Mekarsari ngajungkel kudu di debat itu naon judulna cenah mah aku judul lo bila makani judulna kabeh ge rumah eleh kabeh ge debat tinggal ajengan teh nyesangan mama-mamana geuning paneuring mama teh diuleung pedah kolot cenah tah kalah penting ngimpi mama teh dicaritakeun ngimpi aya imah di jero imah aya tetangkalan itu di juru imah aya tetangkalan tuluy aya buku eta teh buku teh ngadon-ngadahar kana tetangkalan kana dahana kana daunna imut dinyelekeun we da tangkalna wungkul geus beak dahana
Oh, cek Imam Abu Hanifah gampang hartikeunana. Ari tangkal teh Darul Islam, imah teh Darul Islam. Di jero imah aya tangkal eta teh tangkal teh eujeung daunna katutahanan. Ulama teh eta teh mah. Ai beku cenah naon jak si dahri beku. Mata bangsa dahan, bangsa daun imut ajiran eleh kabeh budari. Lohis oge budak cenah tuluy-tuluy ka hati. Nu nyesakeun tangkalnya mama eta teh nu nyesakeun mama teh. Tadi gegelnya mama mah henteu. Da pas rek ngegel tangkal cenah eta teh jang kadon jebul aya mau. Diadu eta cenah si bebut teh mau. Eleh ka bebut cenah meunang mau. Berarti tangkal teh nana henteu. Da kaburu aya mau. Nah mama mau teh punten mama punten sanes lagi. Abdi mau teh. Udah 7 tahun itu. Abdi mau teh cenah itu. Oh mana yang ngalekeun dari nya mata tuh kudu bingung. Ayo saja bang ini ayeuna. Ih kada saja budak. Ajing sanal langsung ke jero ruangan naon ya. Ajing sanal gurunan ngalalahu guruna dina kursi anjeunna dihandap. Dari na mimbar di luhur. Eta dihinakeun kumaha? Mata cek si dahri teh sahaja lemah nu samut ngajawab pertanyaan kaula. Eueuh nu ngajawab cembling ka biologi celengkeun ke budak leutik. Sal spek tanyakeun. Nu dipikahayang ku anjeun tanyakeun sahaja lemah nu bisa pasti ngajawab nu teu bisa mah ngajawab. Milih diteangan teh kata ku balas deui. Sama nya budak leutik wawangian ngomong jeung aing. Pirang-pirang ajengan nu make jubah ama imil azimah make benok na badan batang sirah. Sorban panjang batang kawan. Ewak sameter sorban kilometer. Akmamil wasiah lengan baju mahingil weuneung. Bolos bolos deui. Ditemalan ku Imam Abu Hanifah, ma wadon Allah. Teuneun Allah. Al-izzata wa rif'ata. Karena kemuliaan jeung kaluhuran pangkat. Fil akmamil wasi'ah. Fil amaimil azimah. Allah teuneun kemuliaan dina benon gede, dina jubah nu panjang, dina lengan baju anu lebar. Walakin wada'aha tetapi nyimpen Allah kana kemuliaan lil ulama fil ulama di pirang-pirang jelema nu boga ilmu. Lah si Allah bacot leutik-leutik cenah. Geus aya nu menjawab, anu tadi mah bisi kurang kene cek anjeun tadi Allah teh di mana? Cek kami ke di mana-mana. Da Allah mah laisa lahu makanun teu boga tempat. Dalilna geus dicontohan. Susu bisi kurang kene. Ari maneh aya nyawa Anda nih aya. Aya nanya, nyawa mana di mana? Dina sirah maneh, dina tengah-tengah awak mana atau dina suku? Cenah nyawana geus dina sampean. Maksudnya disebut. Kita jauh suku lah aja mungkin kana nyawa. Kitu mah mana nyawa? Maka dia menyebutkan jauh dan karena nyawa. Ayah nyawa kaya, pernah hidup ke suku itu. Ayah ruh, ayah nyawa. Ayah naruhkan, di mana nyawa aja? Cek anjen pirang kuno ayah, maka jeung teu nyicingan tempat. Ku kami dijawab, ayah ruh teu nyicingan tempat. Tempat rumah jasad aja dengan pertanyaan, di belah mana? Ngan di seluruh jasad aja, pamah hidup di ayah naon? Nyawa. Loba-loba kan itu kan. Mata budak leutik apa halu kan mau tahu pilu leutik kan. Tak lamun aya nu nyari budak leutik kan dia mau tahu bejakeun dong Imam Abu Hanifah. Pasti cenah leutik kene mana ngaji nu kitu jero teuing kan tepokan. Loba nu geger di dia loba budak anu leutik lin loba aya hiji dua. Malah anu kelas 5 SD budak Garut pesantren kan dia. Ai penting sok ngaji hikam jeung jeung mukmin. Loba nu keder betul moke cenah di dia budak segede kitu geus ngaji hikam kada cilaka gede. Ngaji tauhid jero teuing teh cilaka gede. Padahal kamu pada ilmu tasawuf gitu. Kubu Imam Hanafi makan tengah Yosua sampai 7 tahun aja tenan. Tapal wajibul atau malam yang balik ini karena pokok lil intifa bi dzatihi faqda
milih sakur barang anu tara narimana kana eueuh eta wajib ceuk akalna. Cara jirim mesti menggon dina tempat. Jirim urang. Sok mana jirim nu teu nyicingan tempat. Sadayana ge jirim mah pasti nyicingan kana nu teu nyicingan tempat mah cek tadi ge Gusti Allah da Allah mah lae sajirman. Tadi dina jeung da Allah mah lain jirim. Mata kalau aya jelema anu ngajirimkeun ka Allah disebutna kafir mujassimah. Lain jirim, lain jisim Allah. Jisim teh eta teh sinonim atau persamaan tina jirim mutarodifna jirim jisim. Maka disebut kafir mujassimah. Allah lain jisim. Kan Allah mah butuheun kana tempat tah sabalikna jisim mah jirim mah butuheun kana tempat. Cek akal kudu jirim nyicingan karena tempat. Mun jelema nu hadir di dieu ngaku aing mah teu butuh kana tempat, teu kahadieun ku akal. Ka mana cing sok jelema? Lain cenah kalau nuhun di tempat. Cicing di awang-awang sila, awang-awang di tempat. Mata nyicinganna jirim teh kana lolowong sama dina jirim. Bahasa tauhidna tahayuj. Tahayuj teh dikabutuhkan lolongan pikeun picicingeun eta jirim. Wajib ceuk akal jirim nyicingan kana tem sehingga akal teu narima lamun aya jirim teu nyicingan kana paham ya? Tah kudu siga pahamna kana jirim nyicingan kana tempat balikeun kana akidah ceuk tadi wajib akli Allah wujud gitu. Wajib akli Allah wujud. Jadi kehartian bakal. Mata kene payun wujud Allah teh pan wujud akli lain wujud hissi. Pan barang wujud teh kapangi ku dua rupa, aya nu kapangi ku isi, aya nu kapangi ku akli. Ta wujud Allah mah kapangina ku akal. Akal ngartieun Allah ada. Sehingga lamun Allah akal mah ngarti. Geuning kudu ngarti kana aya nasi akal teh, teu ngarti kana eueuhna. Sabab aya nu nuduhkeun kana kudu ayana Gusti. Bisa kanyahoan we, mun Allah ayana wajib, lian ti Allah mah ayana kageunaan dua hukum. Hiji mustahilul wujud, anu kadua jaizul wujud. Maka wujud teh tilu, wajibul wujud, mustahilul wujud, jaizul wujud. Wajibul wujud Allah, mustahilul wujud syarik billah, jaizul wujud kullu masiwallah. Alam teh makhluk teh ieu teh wenang ayana. Wenang urang mah ayana nu beunghar wenang sanajan dagang teu wajib beunghar kan. Nu usaha wenang beunghar, lain wajib beunghar. Lamun usaha nekadkeun wajib beunghar, teu kudu nicek urang ngece Allah mah. Nekadkeun beunghar usaha ge ngahina Allah eta teh. Bingung aing isuk dahar di mana ge sarua aja ngahina Gusti. Mata sok aya jelema lah boro-boro aing ispak ka batur aing teu teteli, isuk aing teteli di mana. Sok aya begitu. Mata kita infak teh engke ngadaguan boga kumaha mun Allah teh bere nasi boga. Infak mah saya aya na sabogana ilang mana lamun cara sahabat aya tamu ka imah keur masak dah dan budak geus lapar cariri da budak disarekeun rek ibuhan tamu diinfakkeun dahareun ka bekat tamu budak sare harapan sugan aya sesa urut tamu pas dihurungkeun damar geus tinggal nyesa sangkuna ceuk bapana ka pamajikanana keur we nyieu kudu dihudangkeun barudak teh da eueuh ke jauh kage sugan poho pohenya selama aya ulama salaf soleh kapan kapangkeun beunghar luar biasa jebul aya tamu imahna loba tangaan lamun tamu datang ka imah nicet tangga dua mencit domana ge dua tangga nu katincet ku tamu tilu mencit domana tilu aya tamu ka imah urang naekan teras urang aya tangaan tilu samut mencit domana tilu ngagoreng 6 kilo ge maksudnya. Ayo jebul teh ceuk tamu mama bener keur beunghar dermawan mama panggil-panggil ieu teh malah
aya nu leuwih bager batan kaula. Adi kaula nam silaturahmi, siap silaturahmi. Pas ningali hubung lagi hubung. Tapi cek tadi bager cenah ieu teh butut-butut oge. Dan disebut leuwih beunghar cenah ieu teh. Umpama tadi disebut leuwih bager cek dibuktikan. Namun pas namu ka jero disuguhan kopi satengah gelas. Disuguhan roti ngan sapotong. Langsung kecewa. Bohong ieu berarti berita teh menyan bager. Menyan bager mere kopi satengah gelas. Menyan mere roti ngan sapotong. Balik deui. Mama cek mama leuwih beunghar leuwih dermawan. Mana buktina imahna digoreng patut. Menyan bager nyuguhan kopi ge satengah gelas. Ini hitungan. Seteng-seteng. Ya, misi maneh teh apa? Pangabutut imahna teu weuli kecuali ngan eta. Da beunghar teh diukur ku loba. Sing apal maneh. Nu disebutkeun beunghar ngarasa cukup kudu aya eta beunghar. Ai ngaran butuh kene mah fakir, pan bahasa Arabna butuh teh fakir teh. Maka jika umatku telah memiliki satu lembah emas, cek Nabi, pasti dia akan terus berharap untuk memiliki 2 lembah emas. Artinya kudunya mal cukup fakir jelema mah. Sing teu kitu oge, makhluk mah moal aya beunghar. Kabeh oge fakir, antal ghadiyyu wa nahnul fakiru. Gusti nu beunghar mah urang mah sadaya ge fakir. Butuh nu beunghar butuh kana ayana nu ngabeunghar. Ya, eta teh bisi teu apal mah sakitu-kitu nangan ku kami disebutkeun beunghar. Da si eta mah ponaan. Pangna nyuguhan kopi satengah gelas, bogaeun kopi di imah nangan sagelas-gelasna. Pangna mere roti ngan sapotong, bogaeun roti nangan hiji-hijina. Sok bayangkeun kumaneh, bogas kopi ngan segelas, nepi ka wani dibelah 2. Kami mencinta mantinu pandama kami 500-an. Mun doma kami 100, kami mikir 50 ka karek saimah. Da si eta mah boga aja kan segelas tapi dibikeun setengah gelas. Kami boga harta bana situ lobana teu wani bikeun setengahna. Matak meujeunna cek dengan eta, adik kami nu leuwih dermawan, adik kami nu leuwih beunghar. Maksud aya jelema nyebut, kema infak mah aing geus jagja geus loba duit. Kumaha lamun ku Allah teh diberi loba duit, teu kabagian ganjaran tina infak tutup. Cenah aing bere. Ulah bere we sakampung mere teman-teman. Ame suka ngatur mulut deui sakampung atur lumayan. Terus eta ayatna Allah wajib ceun akal. Ayatna makhluk jaid ceun akal. Beunghar aya teu diwajibkeun ku usaha. Jadi wajibkeun ku gede dagangna, ku badak usahana henteu. Lamun bapa ngawajibkeun wajib, aing meunang bati gede, teu ngahina Allah. Atawa mang isuk rek meunang dahan ngahina Allah. Atawa mang mucan kawin bingung saha pijeunkeun aing. Ketika teu bisa hees balas pikiran. Mang leuweung lamun pikiran hayang meunang 24. Keur magelis turunanana soleh, jadi beunghar oho, hiji teh naon? Pinter oho. Tidak ada itu bukti lagi. Jika lamun aya nu geulis, tuluy pinter, beunghar turunan soleh, bebeja kanu kolot gereknya nu teu era teuing cenah. Terus eta wajib ceun akal. Allah kidam, sarwakeun wajib akli Allah kidam. Kidam maknana adamul awaliyah. Mata kidam teh aya kidam idofi, aya kidam zamani, aya kidam hakiki. Aya ti heula peda disaranean, jika ti heula bapa disaranean anak, ti heula aki disaranean incu, ti heula lanceuk disaranean adi. Kidam zamani, eta mah kidam dina zamana. Mana kidam zamani? Dunia memeh urang aya geus aya. Urang eueuh oge dunia mah anggar aya. Mata ke disebutkeun bako zamani eta disebutna. Kidam zamani mah memeh urang aya dunia teh geus aya. Tapi sanajan dunia geus aya tetep dunia mah
mimitina aya dunia kebeheula. Nang mata dunia hadis, urang hadis, sakabeh nu dijieun hadis. Ari hadis teh maknana wujudu ba'da adamin ayana sanggeus teu. Tos eta wajib akli engke kalipun mustahil akli wallahu